mengurus uang gitu. Pamatikan ngora mengurusan tingkat bingung gitu. Ya mah kudu nepungan Mang Mod we meureun jeung aja. Naon ieu teh punya nyebaran rieu. Ajeun ditah nu karieu. Dasar haji mana tahu ngerwe dari pangabutuh mau ngamen yang dirasakan keserangan ayo butuh sepupuain lah memang lah manehna nimponan itu kuning kadiu kuning aing sedih Tanes Mahmud. Mohon. Pak Haji teh bari nitipkeun tanah ayeuna mah ka dieu kapercayaan Pak Haji teh. Nah ka dieu kacep naon nya ieu teh? Cep Angga cenah. Janten juragan mah moal ningalan sawah mah inten nya ayeuna teh. Soalna Pak Haji mah tos sepuh ayeuna teh tos tiasa tebih lah gitu bapana. Atuh abdi teh kumaha atuh ari Pak Haji teh ka dieu wae mah. Tah oke mah abdi kan percayakeun ka dieu. Mohon jadi ka abdi gitu. Oh, mohon. Jadi kumaha abdi we Kang Mod mah kitu mun ceuk abdi teh kurang gemuk mere misalnya teh tawa anu tah kedah kitu gitu. Tah leres kitu. Iya Pak Haji mah da atos sonten nya. Mohon. Bade ngareuyeuh we. Pak Haji bade uih we ayeuna. Mohon atuh di jalanna cing salamet. Mohon amin. Kade cep nya. Mohon. Cing tiasa dipercanten ku Pak Haji nya. Mohon. Bade ngareuyeuh lah uihnya Pak Haji. Kade Pak Haji geura da leueur jalanna eta nuju gerimis. Keun we lah da panginten aya murang kalih di dinya ojeg. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Haji. Kade di jalanna Pak Haji. Di dinya ngaruna wae. Ngaruna jadi kepercayaan Pak Haji. Oh, basa eta mah galeng tuh ngadon diruksak. Oh. Lamun Pak Haji mah cepi oge geus si Badung ge keneh oge. Oh, jadi ayeuna mah Kang Mod teh kudu nurut. Ya alhamdulillah. Sekarang kan dia dipercaya gitu. Sawah kabeh sabaraha hektar eta? 2 hektar eta. Aya 2 hektar mah. Tuh 2 hektar tuh. Jadi ku abdi nya dikeur. Jadi Kang Mod mah kumaha abdi we? Kade hasilna teh ulah di kamana-kamana keun. Hayo bebeja ti Mang Mod meunang 1 ton upamana dijual we 5 kintal. Era meureun Mang Mod atuh. Namun kepanggil kita mati. Badung. Udud biasa lah Kang Mod mah penting mah. Repek we. Udud mah percuma. Percuma udud mah. Mohon mah. Udud. Bagi-bagi we saya pikir. Oh nya gampang sama Kang Mod. Bisa diatur. Kang. Itu kumah. Itu malang. Ayo ngebedahkan. Mau ngebedahkan dirinya. Oh. Oh iya.
balong-balong naon, balong naon teh nya geus hoream-na naon lah, hoream balong nya sawah masuk ge poe ayeuna terakhir pohon geus rek boga pegawean jadi mah aya diangkat jadi hancip tah. Mana? Ah, pohon mah keke apal. Abong ge ieu mah bubuluh masuk teh ah. Ieu anu haji-haji ngope. Bantu di temonya. Jeung cokor ku naon nih. Ah, ieu teh yeuh, peakeun eta, kana batas urang eta, eta. Wah, bungkus jadi kepercayaan. Kan ieu teh yeuh. Tah ieu teh peakeun teh mah geus urang kana kumaha ieu. Pak Haji, Pak Haji, bejakeun ka Pak Haji. Wah, ulah isin ka Haji mah. Jadi kumaha dewek, profan mah dina ngagubuan ka dewek. Hareu mah aya mah aya lagi ngomong ku jeung jelema darek kabur ari rumah. Ah, geus isuk mah. Aduh, sampai ayeuna. Itu harap jadi hancip mending oge. Cek batu mah jadi hancip pangeuna. Jangan, mampok, opium, kopi mah susah. Wah, kebayang. Ih, kok udah garam burung. Kopi hidung, mantep. Kebayang, eta. Ku belum sampu, amin ibu handa belum sampu. Mang, oh, lihat. Astagfirullahaladzim. Ngalamun jadi hancip kebayang bu itu. Apa Haji katanya, aduh jeung hujan deh. Halo Cep Angga, mohon Pak Haji. Biasa kamu mirla. Mohon siap. Duh. Kemana hantu teh Haji gedung teh geus kolot. Apa yang lain? Tarik motor, tarik kopi, Haji teh geringan we mah. Ya, halo. Sok buruk ka dia diantosan ka Haji. Engke kranyeman wae nya. Ya, buruk. Mohon tos mun. Assalamualaikum. Ente awal jelema atuh ngahalangan di lawang panto. Si mah. Dasar sia geus kadupa bujur katincak deh aduh tara kapala ngikeur suwe ya bakal beurah. Kumaha ieu teh? Hoi, kita turun ala dunungan geroan. Teu ngajianan pisan ye ka hancip yo. Eh kana haon? Izin teh izin ka saha? Sok numbogana titah ka dieu aya izin teh. Eh, tombak jeung izin-izin sagala da ieu ge wani kene nya hareupan teh kudu jeung dunungan. Ieu eueuh numbogana eueuh basa eueuh naon ka hancip yo. Sakuduna mah lapor cipre ka bangun kitu. Lain janji wae geus kieu ka nyawan. Teung lamun kitu mah sok rokok ta cip itu keur ngarokok ieu rek ngabangun. Kan ngeunaheun meureun. Eh, lapor sagala. Kudu. Lapor sagala. Aya ka hareupan heula ieu teh. Naon ieu teh? Naon? Pak Haji, alah kalah sarah yuk Pak Haji. Pak Haji, Ya boleh gas dia tadi. Waduh, boleh gas, boleh gas. Oh, boleh gas. Tuh. Ya sawah tuh. Aduh, jawaban Ayuna. Ini apa maksudnya dia kudu. Mau kayak laporan ke hancip. Nah, masih lah. Eh, masalah. Hancip lagu. Kita mau kayak gak pasak pola pisang. Terbaik si Haji. Terbaik. Gas kosong kan?
dibikin ke orang? Ayo nunggu ladangan sah. Cih, nu ada kan saya. Emang napa Haji ngaladangan tadi? Kan teu ada ieu mah. Pokona teuing hayang digantian ieu Haji, yeus. Soalna ieu keur naon kosong ah. Kenapa teh mah kosong atuh? Ah, pokona mah ieu tanggung jawab Haji mah. Pokona minta ganti, pokona mah. Tanggung jawab mah pokona mah. Eta sah, meuna nu ngadua sah. Pokona mah ieu we warung di dieu we, pokona mah. Tengah ladang, Naon sia seserian ku aing hayang diudag sia. Ku aing diudag. Naon sia? Lamun eta mah sia anjing serigeun sia. Sok sia. Atuhnya hong pancit yo. Aya meureun Pak Haji lah. Kayong kasbon jadi dah abdi teh aya pangabutuh gitu Pak Haji saeutik naoge da aduh abdi teh ngorak keneh beureum Pak Haji aya bade hoyong mah sare baju kameja atuh kumaha eueuh duit mah di bank can bisa nyokot Pak Haji teh da mun mangupah dina sibuk wae nempuan wae ka eta ka sawah sudang kumaha da teu aya atuh teh aya simpenan di bumi ge Pak Haji teh geus sudang ah mencetan teh hayang diburuhan. Siap. Hormat. Drak. Mana wae hancip teh. Lain ulin jeung barenyit. Di mana? Di sebelah kaler. Oh, sok kula aman ku. Iya, di ditu. Di ditu. Oh, di ditu. Oh, atuh. Si panjir darah. Jual tadi padong, bisa duit nak kau aing jika jual, malit kau belau, bisa tu mereka semua kembali. Iyo, pasti iyo, tentang deh. Tapi jual ni, tengok work si kau belau, haji antokan tentang malit. Biar karak, kita malit, biar kesorangan si haji ni. Aing tahun-tahun tu di mereka semua kembali, kembali padong. Kantong dasar ini berat, mudah-mudahan ayo beritanya akan ini lah apa nama kita kantong teh diumumkan ke bapak yang ngaku penasaran lah
kurang buka itu ayah kamu. Dasar suwe kantong murah kita gitu, tinggi mana murah namanya teangan kadi kurang kuling kadi urat teret mayan kantong tah gini kantongnya nah haji tenenan kantong ini liur teh kurang kuling urat teret tuh oleh Pak Haji kantong-kantong kantong Pak Haji teh mana saya teh kantong Pak Haji lain Pak Haji masuk ke aku anan sok aku anan wae nyari ke mana teh tuh kumaha ieu kantong Pak Haji teh tuh dibangsatkeun ya ada ieu pokok keamanan ieu mah sok hancip ieu mah tah sok nya mun cocerokan ka warga sok eta kantong nu Pak Haji teh karekeun aduh kumaha nya ieu teh. Tah, yo, tinggalkan. Bawa duitan, wah tuh, tinggalkan tah. Yo, bawa duitan tah. Sok mana duitan? Ayo, sok mana tah? Mana sok? Wah, bawa duitan. Apa anak duit Pak Haji? Duit ke mana nya? Apa? Ya receh, wah, wah, bawa duitan, duit mana? Wah, ya mah kumane nya duitan dicokot nya? Teu nyaan Pak Haji, wah, ke mana teh? Ewahan, Pak Haji, ewahan. Ayah, Pak Haji, iya. Ewahan, Pak Haji. Sampai jangan tengah recena humput, itu ayah. Ewahan, naon. Ewahan, Pak Haji. Ayah, itu ayah duitan. Ayah, naon, Pak Haji. Ayah, naon, Pak Haji. Duit, di kantong. Itu. Itu ayah duitan. Iya, kanyaan. Mana, gaman nanti gitu. Itu Pak Haji, hansip anyar. Tapi rada curiga, abi oge. Ah, itu teman manis of itu. Ayo, gebugan, weh. Naon teteh nu leungitna naon? Tapi mah can pernah nyenyetan popoyan batur can. Geus aing mah suruh ana mah. Geus aing mah suruh. Wajib anyar cenah. Wajib anyar cenah sok teh popoyan cenah. Geus harus geus nu marawe ge di karukut, di karukutan ku teteh. Uga mana nu anyar eta teh. Aing mah aing aduh ampun. Aing maling mah aing. Asli nah ieu naon kita naon bangsat yeuh bangsat mah ieu mah bakat di mana itu lain lain mah ieu lain mah ieu ah itu siksa ku aing aing maling di mana terus terus maling terus terus siksa wae terus. Sok terus naon ieu teh mok naon? Bayang ieu teh. Aduh. Ih bawaan. Terus bawaan kebehanana. Henteu. Asa apal ieu mah. Jiga pemain India tak kursing. Oh, bodoh surang aing yang mah dia. Aduh, aing aduh bareng aduh. Naik ieu. Wah, urang urang. Kito teh henteu. Wah, ieu mah. Ha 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 ha.